man marro majlisi cik Tuhan Abdul Qadir saja leba anu pernah liwat beka majlis liwat doang guys kukula ditulungan di akhirat liwat doang saya kan poe minggu orang dekin majlis Tuhan saya guys dekudu zikir lewat cukup guys gitu doang beres siap kudu lewat ayo liwat doang dititah lagi asal ke aku murid guys beres ya Allah ya Rasul ika romah napuhara jasa ya Allah ya jelema maut begitu maut ka impi ku anakna keur ngojay di neraka bapana ngojay di neraka hudang wuhoh tias si anakna langsung cerik datang ka Tuhan syekh aya naon abah maut atuh abah maut sih geus lila geus aya mah meureunan 7 poe mah kunaon ka impi ku abdi ka impi ku mah keur ngojay di neraka Bapak mana pernah non gitu ngarana pernah milu pangajian jeng kulan teh ya di tempat-tempat kitu riungan majelis henteu pernah nyana mah pernah ngadengkeun ngaji kulan teh henteu pernah nyana mah pernah wae henteu henteu nyana mah nyaon teh kangarani ngaran nyaon henteu nyana mah teu nyaon gawe naon bae tuh bapak sia pangaranya saya teh ampura bapak kula mah duh geus teh nyaon naon atuh pantes kana neraka gajian Tuhan saya tapi tetep banyak nulu di neraka na ku nyeri jasanya na digodok ancul-anculan aduh hinu panas abdi betuasa sugan sakanya hosia bapak sia pernah henteu yeuh datang ka majelis henteu nyana mah liwat mah pernah ge lain endek ngaji ngudag onta. Oh pernah liwat budak gonta langsung tunggu ada lah langsungnya nu sholat gitu sholat asupkan nu alam gaibna mentak ke Gusti Gusti murid abdi pangnyalametkeun mang anu tak nu anakna bebejak abdi salametkeun Gusti yicak Gusti pantama lain murid iranya na jadi murid sia ngaji teu pernah nyaho teu pernah ngadengekeun teu pernah wauh henteu ilah jadi muridna ngamajelis teu pernah eta Gusti jana ngudag kota liwat ka majelis abdi eta jadi murid waduh ceuk Gusti Allah geus eta disalametkeun teu aya kos kitu murid mah langsung isukna ngimpi deui geus aya di sisi neraka geur gawe alhamdulillah rabbil alamin bejakeun ka Abdul Qadir cak bapana dina ngimpi hatur salam gitu waduh aing nu lamun lain ku nyana ieu aing rebek cenah janda tah tah jadi nyana ngudag onta doang liwat murid keneh bae boh tu komo urang mah poe minggu liwat atuh geus murid be pokona mah geus nyana teh ge jana aya di luhur neraka kieu can puguh ka mamanana eta tapi geus diangkat ya Allah komo urang mah cinta ka wali Allah subhanahu eta cenah Muhammadiyah versi teu percaya je atuh jor bae sia sia aing karasa sia geus modar sia kitu bae ulah hese ulah mikiran Muhammadiyah versi sahabi urang kuari mah dia geus jelas dina Al-Qur'an ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum ya zanun kitab nangus jelas jasa eta mah teu percaya atuh teu dibukakeun hidayah bae ku Gusti Allah. Sakitu bae meureun kamulyaanana ai urang mah alhamdulillah percaya ka Allah, percaya ka Kangjeng Rasulullah, percaya ka aulia-aulia Allah subhanahu wa taala. Oh, karomahna geus pohar jasa Tuhan saya.